Syaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ngalanjutkeun anu tadi wengi bahwa ahli waris anu jumlah 17 bil ikhtisar 25 bil basti kabagi dua bagian anu sabagian aya golongan nu disebut ashabul furud, nyaeta ahli waris anu ngagaduhan bagian pasti sesuai dengan ketetapan tina teks Al-Quran. Anu kadua golongan ahli waris aya nu disebut B, nyaeta golongan asobah. Kata asobah di dalam bahasa Arab adalah isim jamak. Isim jamak teh isim mufrad dengan maknana jamak, digunakan untuk makna mufrad dan jamak muzakkar oge muannas bahasa asobah. Secara harfiah asobah menunjukkan arti kerabat laki-laki dengan perantara ayahnya, itu cek lugotan. Dalam diskursus paroid rada keren saeutik bahasana, wastilahan di diskursus paroid itu cek istilah ilmu paroid, asobah didefinisikan yaitu ahli waris asobah yang saat menerima warisan sebagai asobah. Asobah teh adalah ahli waris yang saat menerima warisan sebagai asobah tidak memiliki bagian pasti, melainkan ia mewarisi keseluruhan tirkah kabeh dikerid ku sorangan ketika sendirian. Maksudnya sendirian, tidak bersama ashabul furud, sorangan we dikeruk, dan menerima sisa ketika bersama ashabul furud setelah mereka mengambil bagian. Dan asobah bisa jadi tidak mendapat apa-apa alias maskut jika tirkah tidak tersisa. Jadi asobah teh ahli waris anu keur ngawaris teu boga bagian pasti. Kemungkinan asobah 3, 1 mengambil semua harta karena ahli warisnya sendirian, asobah wungkul tidak bersama ashabul furud. 2, menerima sisa harta sabak da dibikeun ka ashabul furud 1/2, dibikeun ka ashabul furud aya nu 1/6, dibikeun ka ashabul furud aya 1/8, sesana dibikeun ka asobah, nerima sesa eta memereunan. Bisa jadi asobah teh maskut alias gugur teu kabagean nanaon karena tirkahna beak ku ashabul furud. Nah itu resiko asobah. Bagian pasti asobah mengambil semua harta ketika sendirian tidak bersama ashabul furud,
mengambil sisa harta atau tidak kebagian. Ketika seperti itu ngaranna golongan ahli waris asobah. Dasar hak mewaris asobah adalah hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, alhiqu al faroido bi ahliha. Dawuhan Kangjeng Nabi, bikeun bagian pasti kanu hakna, fama bakia sesana fali aula rojulin zakarin. Nah, ini bahasa sesana itu bahasa asobah itu. Jadi balik deh kanu penting bisi poho, ahli waris terbagi dua bagian, hiji golongan ashabul furud permanen, geus ayat teks Al-Qur'anna. Jika tidak mendapatkan ashabul furud, tidak mendapatkan bagian pasti, maka berarti eta ahli waris asupna kana golongan asobah. B1 asobah macem-macem, loba macamna asobah teh. Nu kahiji aya nu disebut asobah bin nafsi, asobah dengan dirinya sendiri, memang pribadinya ya asobah dia. Nah, warisan yang diperoleh asobah bin nafsi adalah keseluruhan tirkah bila ia sendirian, tidak bersama ashabul furud. Menerima sisa ketika bersama ashabul furud, setelah mereka mengambil bagian, serta bisa jadi tidak mendapat apa-apa jika tirkah tidak tersisa. Itu konsekuensi dari asobah bin nafsi. Asobah bin nafsi itu dia status menjadi asobah tidak membutuhkan pihak orang lain. Karena asobah teh aya asobah bin nafsi, aya asobah bil goer, aya asobah ma'al goer. Asobah bin nafsi tidak membutuhkan pihak lain, dirinya itu sudah status asobah, tidak memerlukan bersama orang lain, dirinya sudah status asobah, memang bagian asobah, tidak butuh pertolongan orang, tidak harus bersama orang lain. Itu namanya asobah bin nafsi. A. Semua ahli waris laki-laki yang senasab dengan mayit, yang mendekat kepadanya tanpa pelantara atau dengan perantara murni laki-laki. Nah ini asobah bin nafsi teh sakabeh ahli waris lalaki nu senasab jeung mayit yang mendekat kepada mayit tanpa pelantara atau dengan perantara murni laki-laki. Kita contohkan ibnun. Asobah bin nafsi itu siapa? Lalaki. Kadeta. Asobah bin nafsi teh lalaki yang mendekat kepada mayit, di mana nyambung ka mayit teh baik dengan pelantara atau tanpa pelantara. Nih asobah bin nafsi teh hiji ibnun, ini statusnya asobah bin nafsi karena ibnun lalaki nu nyambung ka mayit tanpa pelantara. Ibnu ibnin asobah bin nafsi nyambung ka mayit dengan pelantara laki-laki. Abun
asobah karena lalaki nyambung ka mayit tanpa pelantara. Jadun asobah karena nyambung ka mayit dengan pelantara laki-laki, karena jad itu abul ab, bapaknya bapak. Ahun asobah lalaki. Ibnul asobah. Amun asobah bin nafsi. Ibnul asobah bin nafsi. Sawajib lain. Nah iya tah asobah bin nafsi teh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ini asobah bin nafsi. Yaitu semua ahli waris laki-laki nganasab ka mayit tanpa pelantara atau dengan pelantara murni laki-laki. Termasuk zulwala ieu tah. Mu'tik. Dina mu'tik mah eta rek awewe rek lalaki kan. Paham ya? Itu namanya asobah bin nafsi. Nomor 2, asobah bil goer. Apa itu asobah bil goer? Asobah lantaran pihak lain. Itu asobah bil goer. Siapa asobah bil goer? Yaitu perempuan. Asobah bil goer mah perempuan yang menjadi asobah lantaran lalaki. Awewe nu jadi asobah lantaran lalaki, kemudian ia mewaris bersamanya, di mana lalaki dua tikeleun awewe. Contoh mayit ninggalkeun ibnun jeung bintun, anak lalaki jeung anak awewe. Ari ibnun mah asobah bin nafsi, bintun statusna lamun aya ibnun maka pangkatna menjadi asobah bil goer. Dia mendapatkan hak waris asobah karena pelantara pihak lain, pelantara lalaki nu sederajat. Bintun jeung ibnun itu kan sederajat pada anak. Bintun dia mendapatkan waris asobah. Asobahnya asobah bil goer kusabab ibnun, katulungan kasapaatan ku ibnun. Tuh contoh di dia, contoh nomor 1, bintun bersama ibnun. Atau bintun bintu ibnin. Nomor 2, atau bintu ibnin bersama ibnu ibnin, sederajat. Bintu ibnin bersama ibnu ibnin sederajat atau ibnu ibnin yang lebih rendah. Contoh, bintu ibnin bersama ibnu ibni ibnin. Itu dianggap incu sanajan cek bahasa Sundana uyut. Bintu ibnin bersama ibnu ibnin atau bintu ibnin bersama ibnu ibni ibnin jika bintu ibnin tidak memiliki bagian oleh sebab kahijab kedua bintun. Gini mang, mulai karena masuk karena pembahasan ya. Oh kayak kabahas karena enak mulai dikodok heula. Bintun katarik asobah ku ibnun sederajat. Bintu ibnin
katarik asobah ku ibnu ibnin sederajat pada ibnu ibnin nu hiji bintu ibnin pada tingkat incu kahiji, atau bintu ibnin katarik asobah ku ibnu ibni ibnin. Ibnu ibnin teh adalah ibnu ibnin yang rendah derajatnya, buyut. Ketika bintu ibnin kahijab ku dua bintun, contoh mayit ninggalkeun hiji bintun jeung bintu ibnin, contoh bayangkeun heula mah aya bintun aya bintu ibnin. Ketika bintu ibnin bareng jeung bintun engke bintun bakal kabagean 1/2, bintu ibnin bakal kabagean 1/6. Ngan lamun bintun na 2 mayit ninggalkeun 2 bintun 1 bintu ibnin, maka bintu ibnin ngalamot curug beakeun ku 2 bintun. Nah berarti posisi bintu ibnin teh kahijab ku 2. Ketika posisi bintu ibnin kahijab ku 2 bintun, heg aya ibnu ibni ibnin, maka ibnu ibni ibnin bisa narik bintu ibnin menjadi asobah bil goer, sekalipun ibnu ibni ibnin lebih jauh derajatnya daripada bintu ibnin. Berarti bintu ibnin katariku ibnu ibni ibnin teh ketika bintu ibnin kahijab ku 2 bintun. Ari posisi keur teu kahijab mah bintu ibnin teu katarik asobah ku ibnu ibni ibnin. Contoh bintu nangan hiji, mayit ninggalkeun bintun hiji, bintu ibnin hiji, ibnu ibni ibnin, maka bintun bakal kabagian 1/2, bintu ibnin kabagian 1/6, ibnu ibni ibnin asobah bin nafsi. Nah bintu ibnin di dieu teu katarik asobah ku ibnu ibni ibnin. Karena apa? Karena bintu ibnin sudah punya bagian pasti yaitu 1/6. Muncul we 2 bintun, maka bintu ibnin jadi kahijab teu meunang 1/. Bintu ibnin katarik asobah ku ibnu ibni ibnin. Nah ini maksudnya begitu. Jadi poin 2 ini bintu ibnin bersama ibnu ibnin sederajat atau lebih rendah ibnu ibni ibnin jika bintu ibnin tersebut tidak memiliki bagian oleh sebab mahjub ku 2 bintun. Sedang bila ia memiliki bagian sendiri tidak mahjub da bintun nangan hiji, maka ia cukup dengannya nyaeta kebagian ku 1/6. Lenyap-lenyap lalaunan teu ngarti langsung acung. Nomor 3 masih asobah bil goer. Asobah bil goer teh siapa? Perempuan. Katarik asobah ku sabab laki-laki yang sederajat, kecuali konteks bintu ibnin bieu. Nomor 3
Uhtun syakikoh bersama ahun syakek, saudara perempuan seibu seayah bersama saudara laki-laki seibu seayah. Saudara perempuan syakiko katarik asobah ku saudara laki-laki anu syakek ketika bersamaan. Terus nomor 4, uhtun li abin bersama ahun li abin, pada li abin. Aneng atuh anterkeun eta budak kaneng. Ngaganengkeun budaknya. Hei. Saudara perempuan seayah katarik asobah ku saudara laki-laki seayah. Jadi konteks asobah itu, asobah bil goer itu kabeh lalaki. Erek bintun, rek bintu ibnin, uhtun syakikoh atau uhtun li abin. Anak perempuan, cucu perempuan dari anak laki-laki, saudara perempuan seibu seayah, saudara perempuan seayah. Eta unggul disebut asobah bil goer, di mana babarengan jeung lalaki nu sederajat. Bintun babarengan jeung ibnun, bintu ibnin babarengan jeung ibnu ibnin sederajat, atau ibnu ibni ibnin ketika bintu ibnin mahjub kedua bintun. Kemudian uhtun syakikoh bersama ahun syakek, uhtun li abin bersama ahun li abin. Geus sakitu mah. Poin katilu aya deui asobah ma'al goer. Siapa asobah ma'al goer? Asobah babarengan jeung pihak lain, awewe jeung awewe ma'al goer mah. Wihan deui, asobah bin nafsi lalak, asobah bil goer awewe katarik asobah ku lalak, asobah ma'al goer awewe babarengan jeung awewe. Yaitu seorang perempuan yang menjadi asobah ketika berkumpul dengan perempuan lain. Siapa dia? Yaitu uhtun syakikoh dan uhtun li'ab ketika bersama bintun atau bintu ibnin. Ngaran-ngaran ahli waris uhtun syakiko atau uhtun li'ab babarengan ejeng bintun atau bintu ibnin, maka pangkat uhtun syakikoh atau uhtun li'ab asobah ma'al goer. Warisan yang diperoleh bintun atau bintu ibnin, bila satu orang adalah separoh tirkah, bintun mun nyorangan saparoh, bintu ibnin mun nyorangan saparoh saperdua. Dan bila dua orang atau lebih si bintun jeung bintu ibnin kabageanana 2/3 sesakna dibikeun ka uhtun syakikoh atau uhtun li'abin sebagai asobah ma'al goer. Catatan lah bang, balikeun, gampang kok, gampang, sangat mudah. Yang penting pahami heula, hafalkeun heula. Bahwa ahli waris nu 17 teh kabagi 2 bagian. Hiji aya nu disebut ashabul furud. Ashabul furud teh adalah orang-orang yang mendapatkan bagian pasti sesuai dengan teks Al-Qur'an. Aya deui ahli waris teh nu disebut asobah. Asobah teh nyaeta jalma nu ngawarisna teu nyaeta jalma nu ngawaris tanpa yang menerima sisa tirkah
yang menerima seluruh tirkah atau sisa tirkah atau sama sekali teu kabagean sababeakeun ku ashabul furud. Asobah ayat 3 bagian, nu kahiji asobah bin nafsi. Asobah bin nafsi teh adalah golongan lalaki wungkul. Anu kadua asobah bil goer. Asobah bil goer teh awewe babarengan jeung lalaki nu saderajat. Aya deui asobah ma'al goer nyaeta awewe babarengan jeung awewe. Awewe babarengan jeung awewe contoh uhtun sakikoh atau uhtun li abin babarengan ejeng bintun atawa babarengan ejeng bintu ibnin. Status uhtun sakikoh jeung uhtun li abin statusna asobah ma'al goer. Rek asobah bin nafsi, rek asobah bil goer, rek asobah ma'al goer kabeh ge nu ngaran asobah mah narima sesa. Narima kabeh tirkah lamun kaayaan nyorangan, narima sesa lamun babarengan jeung ashabul gitu we. Catatan dalam pada ukhtun sakikoh sebagai asobah, ukhtun sakikoh bisa sebagai asobah bieu kan, asobah naon? Uhtun sakikoh asobah naon? Ma'al goer. Dalam pada uhtun sakikoh sebagai asobah ma'al goer tulis bisi pahili. Ia berkedudukan seperti halna saudara lalakina. Uhtun sakikoh ketika posisi asobah ma'al goer pangkatna sarua jeung ahun saudara laki-laki sakek. Uhtun li abin ketika posisi asobah ma'al goer pangkatna sarua jeung ahun li abin. Dalam arti ia dapat menghalangi asobah di bawahna. Anggap lalaki eta awewe teh keur posisi asobah ma'al goer mah uhtun teh dianggap ahun sehingga bisa ngahijab kanu lain, sehingga uhtun sakikoh dapat menghalangi ikhwah pirang-pirang saudara lalaki, saudara perempuan yang lain anu liab seperti ahun sakek bisa ngahijab ka para saudara laki-laki atau perempuan seayah. Begitu juga uhtun li abin dapat menghalangi ibnu sakek atau li abin. Gini mah, ahun sakek saudara laki-laki kandung itu bisa ngahijab ahun li abin. Leres? Ahun li abin saudara laki-laki seayah bisa ngahijab kanu hanapna nyata ibnul nah, uhtun sakek ge kitu aya keur posisi asobah mah. Kayak di dia aya contohna tuh. Deuh aing mah ieu meunang nyieun kamari nya ieu nya. Kayak contohna, urang langsung kana contohkeun Mang. Ngarah ka harti kayak jauh teuing ieu contohna euy. Kala saudara perempuan kandung
Wah jauh teuing mah contohna tabelna jauh teuing we. Tabelna jauh teuing mah. Heukeun heulana. Ulangi. Dalam pada uhtun sakikoh, ketika uhtun sakikoh statusna asobah ma'al goer, maka uhtun sakikoh pangkatna sarua jeung ahun sakek. Anggapnya lalaki. Ai ahun sakek bisa ngahijab saha? Ahun sakek bisa ngahijab ahun liabin. Ahun sakek bisa ngahijab uhtun liabin. Nah, uhtun sakikoh ke ko awewe ari keur posisi pangkat asobah ma'al goer mah sarua jeung lalaki dina pada bisa ngahijab ahli waris anu derajatna di bawahna. Geus catat heula. B. Ada perbedaan mah. Itu masih catatan itu mah. Can asup kana paslun sebenarnya macan. Ada perbedaan antara furu jalur hanap anak incu furu. Usul jalur bapak kaluhur, hawasi saudara, keponakan, paman, dulur misan, hawasi. Dalam hal asobah. Depan tadi mang ieu tah asobah teh asobah. Aya ibnun asobah, ibnu ibnin asobah. Ikan jalur puru. Abun asobah, jadun asobah, jalur usul. Ahun ibnul ah, amun ibnul am, ieu ge asobah, jalur hawasi. Kabeh ge asob. Tapi kade sih inget jalur furu, usul, hawasi dalam hal asobah ada perbedaan. Catatan saja tuna dina catatan hate amang. Naon perbedaanana? Jalur furu. Ibnu ibnin jalur furu. Meski menjalur ke bawah dapat mengasobahkan bintu ibnin dan bintu amin kurungan salah, dan bintu amna kurungan. Ibnu ibnin mesti menjalur ke bawah dapat mengasobahkan bintu ibnin yang sederajat dengannya, atau di atasnya dengan syarat keduanya dalam keadaan tidak memiliki bagian fardu. Ibnu ibnin mah bisa nganarik asobah bintu ibnin sederajat atau bintu ibnin di atasna, lamun bintu ibnin nu di atasna teu boga bagian pasti sabab kahijab kedua bintun teh. Contohna kieu meureun mang. Mayit aya bintu ibnin, tulis bintu ibnin aya deui ibnu ibnin sederajat teu? Ibnu ibnin bintu ibnin sederajat. Ibnu ibnin narik asobah bintu ibnin karena sederajat. Oge ibnu ibnin bisa narik asobah bintu ibnin sederajat atau di atasnya? Di atasnya. Dengan catatan bintu ibnin keur kaayaan teu kabagean bagian pasti. Contoh kahijab ku dua bintun.
aya mayit ninggalkeun dua bintun, ninggalkeun bintu ibnin, ninggalkeun ibnu ibni ibnin, dua bintun kabagian 2/3 sabab duaan, bintu ibnin kahijab jatah 1/6 ku dua bintun, ibnu ibni ibnin asobah, bintu ibnin anu keur posisi kahijab katarik asobah ku ibnu ibni ibnin sanajan beda level. Nah itu lamun jalur furu, ada catatan yang harus Anda ingat itu. Karena secara umum mang lalaki bisa narik asobah ke awewe teh dalam keadaan sederajat. Ini catatan umumnya itu, aturan umumnya itu. Lalaki narik asobah awewe levelnya sederajat, baik kedekatan ataupun kekuatan, kecuali jalur furu aya pengecualian, yaitu sekalipun ibnu ibni ibnin dia bisa narik asobah ka bintu ibnin, padahal beda derajat. Bintu ibnin lebih atas derajatnya daripada ibnu ibni ibnin. Ketika bintu ibnin temenang bagian pasti karena kahijab ku dua bintu. Dah itu mah catatan tuna. Strip kedua, asobah jalur usul. Ab bapak tidak dapat mengasobahkan saudara perempuannya karena ia adalah ammahnya mayit dan ia bukan orang yang berhak mendapatkan bagian pasti karena dia bukan ahli waris melainkan dawil arham. Jalur hanap mah anak lalaki bisa narik asobah saudara perempuannya. Saudara perempuan anak lalaki teh naon ngaranna? Bin. Saudara perempuannya ibnun, siapa namanya? Bintun. Ai jalur luhur mah bapak kan asobah teu bisa ngaasobahkeun saudara perempuannya bapak. Nah karena saudara perempuan bapak teh naon mayit? Bibi. Ari bibi mayit tidak termasuk ahli mana di dieu aya bibi itu ahli waris tanu 17. Bisi ku amang teh diradkeun pancena kang ikahanap ninganan ibnun narik asobah saudara perempuannya yaitu bintun ai kaluhur ge berarti abun bisa narik asobah saudara perempuannya ngaranna saudara perempuan abun teh naonana mayit ngaranna ammah yaitu bibina mayit teu bisa kitu atuh mang da ari bibi mah lain ahli waris. Bisi dina pikiran diradkeun gitu aturanana. Nah ini diberi catatan. Terus hawasi jalur pinggir. Ahun saudara laki-laki hanya mengasobahkan saudara perempuannya yang sederajat dan sama kuatnya dalam kekerabatan. Ahun syakek hanya bisa narik asobah ka uhtun syakiko. Ahun syakek teu bisa narik asobah ka
ukhtun li abin, sanajan pada saudara, nu hiji mah saudara sainung sabapa, nu hiji saudara sabapa, kekuatannya kan kurang, tidak sama kuat walaupun sama dekat, sama-sama saudara, tapi kan tidak samaku, bahwa seibu sebapa itu lebih kuat daripada anu sebapa. Nah, jalur Hawasyi ahun hanya bisa mengasobahkan saudara perempuannya yang sederajat dan sama kuatnya dalam kekerabatan. Berarti ahun sakek narik asobah ka ukhtun syakikoh, ahun liab narik asobah ka ukhtun liabin. Disilang nggak bisa, harus sama. Adapun ibnu tak ibnu nomor genep, anak laki-laki, saudara laki-laki, keponakan teh, dan ibnu ya tah ibnu tidak bisa mengasobahkan saudara perempuannya. Ibnu siapa saudara perempuannya? Bintu terus ibnu siapa saudara perempuannya? Bintu ibnu teu bisa narik asobah bintu da bintu mah lain ahli. Ibnu teu bisa narik asobah bintu karena bintu lain. Kartos sabenerna mah poin geus teu kudu dijelaskeun catatan kieu teh sabenerna mang. Kan imam bisi teu ngarti we amang bisi malaweung. Teu kudu dijelaskeun sabenerna mah sok. Bahwa yang disebut asobah ma'al guerte adalah saudara laki-laki yang menarik asobah saudara perempuannya yang sederajat. Oh berarti bintun katarik asobah ku ibnun, ibnun narik asobah ku bintun, ibnu ibnin narik asobah ku bintu ibnin. Oke, paham. Kaluhur berarti abun narik asobah ka saudara perempuannya saudara perempuan teh bibi mayit. Sakudu nama moal aya pikiran gitu kan amang sabenerna, karena bibi mayit lain ahli waris. Ibnu berarti narik asobah ka saudara perempuannya, saudara perempuan ibnu teh adalah bintu atuh da bintu lain ahli waris, kuduna kan sebenarnya selesai. Tidak harus dibuat catatan. Tapi kenapa ini dibuat catatan? Ngingetkeun amang bisi ngalamun kang kumaha ieu teh pan ieu teh alo teh aya alo lalaki ibnul mayit teh boga alo lalaki aya alo awewe pada alo. Berarti kan anu lalaki narik asobah kanu awewe, nu awewe nata saudara perempuannya ditarik asobah, bisi amang ka bawah ngalamun kade bintu jeung bintu mah lain ale. Catatan kan ya, catatan rek didengekeun henteu sebenarnya catatan mah. Dari ureyan di atas kita sudah membahas dari tadi, terlihat bahwa sebagian ahli waris di samping termasuk ashabul furud dalam keadaan tertentu juga dia termasuk asobah. Jika bapak dalam keadaan tertentu dia kebagian ashabul furud, dalam keadaan tertentu dia posisi asobah. Tina urean di luhur
Ahli waris dapat digolongkan dalam 3 kelompok. 17. 1. Kelompok yang mewarisi dengan bagian pardu, geus we. Teu mungkin asobah. Siapa itu? Jaddah, zawaj atau zawajah, akhun li jeung ukhtun li itu mah pasti ashabul furud. Kelompok 2, kelompok yang mewarisi dengan taksib alias asobah, pasti asobahna, gak mungkin jadi ashabul furud, yaitu ibnun, ibnu ibnin, akhun sakek, ibnu akhun liab, ibnu liab, am sakek, ibnu am sakek, am liab, ibnu am liab, jeung zul wala atau zatul wala. Itu pasti asobahna, gak ada ceritanya kelompok ini menang fardun. Nomor 3, plin plan, kelompok yang mewarisi dengan bagian pardu, bisa jadi posisi tertentu bagian asobah. Siapa itu? Ab, bapak, aki, bintun. Bintun bisa bagian pasti 1/2, 2/3. Bintun bisa asobah, yaitu asobah ma'al goer karena babarengan ejeng ibnun. Leres. Bintu ibnin sarua, ukhtun sakikoh, dan ukhtun li'ab. Itu kesimpulan dari uraian yang telah disampaikan. Kelompok ahli waris ayanu pasti ashabul furud, ayanu pasti asobah, ayanu kadang ashabul furud, kadang asobah. Memeh dilanjutkan, anu rek nanya. Memeh dilanjutkan, mana teu ngarti. Ayo Mang. Ayo hese kita ditanya bebas diberi waktu gitu. Ada yang penasaran mau nanya? Memeh dilanjutkan. Can aya bahan nanya na? Atau lieur? Atau geus ngarti? Bisa aya 3 kemungkinan itu, bisa 3 kemungkinan. Nah. Gampang atuh Mang, sok coba apalkeun. Ahli waris kabagi 2 bagian, hiji ka ahli waris ashabul furud, kadua asobah. Asobah ayat 3 bagian, hiji asobah bin nafsi lalaki, asobah bil goer awewe jeung lalaki, asobah ma'al goer awewe jeung awewe. Itu unggul guna. Ahli waris nu jumlah 17 kabagi 3 kelompok, hiji pasti ashabul furud, kadua pasti asobah, katilu plin plan, kadang ashabul furud, kadang bisa jadi asobah. Sakitu bungkul. Hanya meureun poin detail-detail catatan anu bieu tah anu kadang ngalieurkeun. Kira-kira ngalieurkeun piceuna catatanna mah sia-sia teuing. C. Aya nu disebut bab hijab. Hijab ialah menghalangi ahli waris dari harta warisan. Naon hijab teh? Menghalangi ahli waris dari harta warisan sehingga tidak dapat mewarisi sama sekali. Disebut hijab hirman, total kehalangan, atau bagiannya menjadi berkurang, disebut hijab nukson. Salah satu bab paling penting dalam faraid, Anda harus mengerti bab hijab.
Tanpa mengerti bab hijab tidak mungkin Anda bisa membagikan warisan. Hijab teh ngahalangan, hijab teh model acara ieu tah ieu hijab tah sekat ngahalangan tina neuleu ieu. Sabab amang jeung awewe jeung lalaki tong saling neuleu dihalangan hijab. Nah, hijab teh adalah menghalangi ahli waris tina mendapatkan warisan imma secara total nu disebut hijab hirman, wa imma menghalangi sebagian menjadi berkurang nu ngaranna hijab nuqsan. Hijab hirman total teu kabagian warisan aya dua macam. Nu kahiji hijab bil wasfi, terhalang oleh sifat seperti pembunuhan. Ingat penting dina bab maniul irsi perkara nu ngahalangan kana ngawaris nomor kahiji penting naon? Al-qatil, pembunuh. Jaed maehan bapakna, berarti jaed ngaranna al-qatil, sifat pembunuh. Maka Zaid kahijab hirman ku sifat qatilun, total teu meunang warisan ti nu jadi bapakna, nu jadi korban pembunuhan manehanana. Itu ngaranna hijab bil wasfi atau status jayadna hamba abid. Aya deui poin B, hijab teh hijab bisahsi, hijab hirman teh kahalangan ku batur, kahalangan ku seseorang. Dan yang kedua inilah yaitu hijab bisahsi yang akan dibahas lebih lanjut dalam bab ini. Jadi engke kaharep ketika berbicara hijab maksudnya ngabahas hijab bisahsi, hijab hirman teh. Contoh ibnu ibnin kahijab ku ibnin, total ibnu ibnin ngalamat curug teu kebagian 1% acan. Itu namanya hijab hirman bisahsi. Jad aki kahijab hirman total ku ayakna ab bapak, itu namanya hijab bisahsi. Nah yang akan dibahas kita lebih lanjut itu adalah hijab bisahsi. Adapun hijab nuqson, hijab anu ngurangan bagian henteu ngahalangan total ngan jadi nekoran gara-gara aya si eta. Istilah ini dimaksudkan untuk menyebut hijab nuqson teh terhalangnya ahli waris dari bagian yang lebih baik dibanding bagian yang ia terima kemudian. Contoh we bang tong jauh-jauh teuing, pamajikan lamun hiji kabagian 1/8, gara-gara aya nu ngora akhirna 1/8 jadi 2 aneun, ngaranna jadi 1/16 ewang. Berarti nu ngora teh ngahijab nuqson pamajikan nu kolot, itu hijab nuqson itu. Adi teh ngahijab nuqson. Coba lamun anak bapak ente, anak nate ente sorangan, hiji-hijina anak tunggal, mun kolot boga duit 1 miliar teh pan tamplok 1 miliar ka amang soranganeun minangkana.
gara-gara adian deui akhirna samiliar jadi dua aneun ngahijab nukson teu adi ngahijab nukson anta kelamun bapa anjeun orokan deui cekek orokna itu hijab nukson itu. Dua bintun lamun ahli waris hiji anak awewe hiji bintun kabagean 1/2 anak awewe hiji kabagean 1/2 mun anak awewe na 2 kabagean 2/3 2 aneun ngahijab nukson. Jadi hijab nukson itu ini adalah dimaksudkan untuk menyebut terhalangnya ahli waris dari bagian yang lebih baik dibanding yang ia terima kemudian. Gara-gara aya sia aing jadi kebagian saparo, gara-gara aya sia 1/8 jadi 2 aneun, kira-kira gitulah. Terdapat 6 macam dalam hijab nukson. Aya genep mah hijab nukson. A nu kahiji fardun ila fardin akhor, bagian pasti pindah ke bagian pasti tapi berkurang. Model bieu bintun mun nyorangan 1/2 mun duaan 2/3 tina 1/2 sorangan jadi 2/3 2 aneun pindah di mana fardin 1/2 ila fardin akhor 2/3 ngan 2/3 teh jadi 2 aneun ngurangan teu mending 1/2 soranganeun mending 2/3 2 aneun berarti lamun 2an pindah kana 2/3 eta 2 aneun ngurangan teu. Itu hijab nukson juga, perpindahan dari fardin ila fardin akhor. B taksib ila taksib akhor, asobah pindah ke asobah. Anak lalaki sorangan bana 1 miliar asobah lain asobah sabarajang eta anak lalaki 1 miliar sorangan adian deui lalaki asobah keneh tuh asobah keneh 1 miliar keneh ngan 2 aneun asobah pindah ka asobah nekoran eta nekoran nukson tah adi itu ngahijab nukson. C fardun ila taksib, bagian pasti pindah kana asobah. Anak awewe sorangan sabaraha kabageanna bana 1 miliar ya, bana 1 miliar ceritana. Anak awewe sorangan bana 1 miliar berarti kabagean sabaraha eta anak awewe? Bagian pasti 500 juta teh 1/2 teh torojol boga adi anak lalaki maka eta anak awewe nu tadina kabagian fardun 1/2 pindah katarik asobah ku anak lalaki jadi asobah babarengan jeung anak di mana lalaki 2 tikeleun berarti 1 miliar teh lamun 2an jeung anak lalaki jadi dibagi sabaraha 1 miliar teh dibagi 3 karena anak lalaki 2 tikel jadi sabaraha berarti na 1 miliar ayeuna jadi kurang lebih 330 juta gara-gara boga anak lalak. Itu namanya pindah tina fardun kana taksib. Mending boga adi anak lalaki mending sorangan awewe sarua we aing oge mending sorangan daripada aya adi awewe asarna 1 miliar soranganeun jadi kabagian 700 juta 300 juta nah kan ku awewe. D taksib ila fardin tina asobah pindah kana bagian
pasti. Kayak ayalah contoh-contohnya. F muzahamah fit taksib muzahamah fi fardin, berdesakan dina bagian pasti. F berdesakan dina asobah. Lah enak ya mah, lamun awewe ayeuna kaayaan sorangan sabaraha kabagianna 1/2, lamun duaan 2/3, lamun tiluan 2/3, lamun opatan 2/3, anak awewe 10 urang 2/3, 2/3 pada marebutkeun ku 10 urang. Lah itu namanya muzahamah. Bekinya etikan, bekinya etikan, bekinya etikan, bekinya etikan. Termasuk sarua muzahamah fit taksib. Lamun anak lalakina hiji samiliar soranganeun, anak lalakina 10 samiliar 10 urangeun, anak lalakina 100, alah sanajan samiliar aya 100 urang mah 10 juta ewang. Itu namanya muzahamah fit taksib. Itu namanya hijab dalam hubungannya dengan hijab hirman maksudnya. Balik di karena hijab hirman mah ngahijab secara total tina ngawaris. Dalam hubungannya dengan hijab hirman, ahli waris terbagi menjadi 2. Ya rumus hijab hirman mah. 1. Ahli waris yang mendekat kepada si mayit dengan dirinya sendiri tanpa pihak lain. Mana? Ya, tina nu 17. Nu langsung ka mayit tanpa pelantara mana? Ibnun. Tanpa pelantara kan? Abun. Terus zawaj, bintun, umun. Itu tanpa pelantara. Atau zawajah. Zawaj jeung zawajah pilihan itu. Ahli waris yang mendekat kepada si mayit dengan dirinya sendiri tanpa pelantara pihak lain. Mereka adalah abun, umun, zawaj atau zawajah, ibnun, bintun. Mereka tidak akan mahjub oleh siapapun. Yang 5 orang ini gak mungkin kahijab hirman. Siapa yang mau menghijab? Kamayit lagi langsung kok. Oke? 2. Ahli waris yang mendekat kepada si mayit dengan perantara pihak lain, derajat lain, maka ia terhalang oleh pihak yang menjadi perantaranya. Ibnu ibnin nyambung ke mayit pelantara siapa? Ibnun. Jad nyambung ke mayit pelantara siapa? Ab. Pelantara ke mayit dengan perantara siapa? Ab. Ibnu pelantari ke mayit ke siapa? Melalui Ibnu nepi ka mayit kan melalui heula. Ti ka ab, ti ab karek ka mayit. Pokoknya mah rumusna kieu, ngaran-ngaran ahli waris anu nyambung ka mayit dengan pelantara, maka eta ahli waris kahijab ku pelantara itu. Itu rumus umumnya. Ibnu ibnin kahijab ku ibnun, jad kahijab ku ab, ahun kahijab ku ab, ibnu kahijab ku am kahijab ku ab, ibnu kahijab ku am, ibnu ibnin kahijab ku ibnu ibnim. Terus itu.
Jadi ahli waris yang mendekat kepada si mayit dengan pelantara pihak lain, maka ia terhalang oleh pihak yang menjadi perantaranya. Ibnu ibnin hayang menang warisan paehan heula ibnun. Loh, itu kan jadi penghalang. Jadi penghalang. Tapi nu maehanana malaikat Ijroilnya, malaikat Ijroil nu maehanana. Ya nego lah jeung malaikat Ijroil bisa mah. Nah, mereka teh saha? Haulai, mereka nu nyambung ka mayit dengan perantara, mereka teh terbagi 3 kelompok. Ya sia. Besok santai we lah. Yo catatan sabarana mah penting teu penting catatan ieu teh. Ngan ieu mah cek abdi ge lieur alus, teu lieur alus. Lieur berarti amang moal ngarti ciri panjang umur. Teu lieur berarti ngarti ciri calon ponok umur. Calon. Nah, ahli waris nu nyambung ka mayit dengan pelantara, mereka terbagi menjadi 3 kelompok. Kelompok A, orang yang tersambung nasab kepada si mayit dari sisi atas. Siapa itu? Ab, jad, jaddah, indung jeung nini. Siapa itu ab? Bapakna mayit. Siapa jad? Abul ab. Siapa jaddah? Ummu abin atau ummu ummin. Itu maksudnya jaddah nini. Jadi nini mah ahli waris, rek ti indung rek ti bapak. Lamun aki nu jadi ahli waris adalah bapana bapak, bapana inung lain ahli waris. Awewe ras terkuat di bumi dina bab waris aya. Salah sajina nini. Ya. Aki ti inung lain ahli waris, nini ti inung ahli waris. Jadi satu kelompok usul, kelompok usul teh abul ab, abu abi abin, abu abi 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 abi, terus kelompok usul. Aya deui ummu ummin, ummu ummi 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 ummin. Oke, salah sapanjangna ge. Aya deui ummu abin atawa ummu ummi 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 abin. Itu namanya ahli waris jalur usul. Jad tidak akan terhalang kecuali oleh ab. Nah, kupingkeun. Ieu dina bab hijab ya. Jad nyata abu abin tidak akan terhalang kecuali oleh abin. Begitu juga setiap jad dapat menghalangi jad di atasnya. Berarti abun ngahalangan abu abin. Abu abin ngahalangan abu abi abin. Abu abi abin ngahalangan abu abi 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 abin. Udah gitu aja. Itu rumus hijab. Kada hijab hirman ya. Total tuh kebagian. Adapun jadah nini
tidak hanya terhalang oleh orang yang ada di bawahnya, melainkan juga dapat terhalang oleh pihak lain dan bisa juga terhalang oleh sesama jadah. Kan Mang Ari Abma sajalur, bapakna bapak jadma kan sajalur lalak. Ari jadah nini bisa ummu abin, bisa ummu umin. Nah, rek nini ti inung, rek nini ti bapak, dua anak kahijab ku inung. Jadi umun itu bisa ngahijab ummu umin, jalur manehanana ummu umi. Inung bisa ngahijab ummu abin. Ummu abin apa urusannya dengan umun padahal? Inung bisa ngahijab nini ti inung, inung bisa ngahijab nini ti bapak. Nah, ini dibaca. Dapat menghalangi jadah yang dari jalurnya sendiri, berarti ummu umin, ataupun dari jalur ummu abin. Begitu juga setiap jadah dapat menghalangi jadah di atasnya. Berarti gimana? Bisa ngehalangan ummu umin jeung ummu abin. Ummu umin bisa ngehalangan ummu umin, ummu umi abin. Ummu umin bisa ngehalangan ummu umin, ummu umi abin. Atau dibalik, ummu abin nini ti bapak bisa ngehalangan ummu umi abin, bisa ngehalangan ummu umi umin. Saya ulangi, ummu abin bisa ngehalangan ummu umi umin, ummu umi abin. Nini bisa nyiku nini, artinya nini deket, rek jalur lalaki jalur awewe, itu bisa menghalangi nini jauh, sekalipun bukan dari jalurnya. Guys, mulai kebayang. Kan ieu teh keur ngajelaskeun cek tadi ngaran-ngaran ahli waris anu nyambung ka mayit melalui pelantara, maka eta ahli waris kahijab ku pelantaranya. Itu dia tadi teh. Nah, ternyata bahasa itu dikembangkan bahwa umun bisa ngahalangan ummu umin, karena ummu umin nyambung ka mayit pelantara umin. Tapi faktanya umun bisa ngahalangan ummu abin, padahal ummu abin nyambung ka mayit tidak melalui umin. Strip 2, ab dapat menghalangi jadah hanya dari jalurnya. Begitu juga setiap jad dapat menghalangi ibunya. Tuh,
Ari Inung mah ngahalangan nini jalur manehanana jeung jalur batur. Ari Bapak mah ngahalangan nini teh nini ti jalur manehanana. Ummu Abin kahijab ku Abin. Ummu Abin kahijab ku Umin. Abu Abin hanya kahijab ku Abin jalurna. Paham? Yes. Yes, catatan, ya memang catatan. Udah kudu diapalkeun. Ngapalkeun ngahaja, wegahna luar biasa. Nah seminar ieu aslina uing bari ngapalkeun. Update deui. B. Orang yang tersambung nasab dengan si mayit dari sisi bawah. Tah, enak jalur bawah enak. Bimakan jalur lo, enak jalur hanap. Ngeunah di luhur, ngeunah di hanap. Sarua wae. Maksudnya waris. Orang yang tersambung nasab dengan si mayit dari sisi bawah, mereka adalah kelompok furu. Dalam hal ini Ibnu Ibnin tidak akan terhalang kecuali oleh Ibnun. Nu bisa ngahalangan Ibnu Ibnin hanyalah Ibnun. Satu, bintu Ibnin terhalang oleh Ibnun atau oleh dua bintun. Bintu Ibnin ieu tah nomor 12 terhalang oleh Ibnun karena bintu Ibnin nyambung ka mayit melalui siapa? Ibnun. Berarti bisa terhalang oleh Ibnun. Oge bintu Ibnin bisa terhalang oleh bintun dengan catatan duaan. Bintu Ibnin kahijab ku Ibnin sorangan. Bintu Ibnin kahijab ku bintun lamun duaan. Ku sorangan mah teu kuateun. Anak awewe. Kecuali aya nu narik asobah teh. Contoh mayit